الفجر الطهر الواجبات في الأرض المشرق Syekh Sultan Aulia Syekh bin Abi Thalib Islam bin وإلى روح جميع مشايخنا من كل جهة وإلى روح جميع أهل هذه البلدة وإلى روح جميع من هذه القرية وإلى روح جميع القبور من المسلمين والمسلمات المؤمنين والمؤمنات الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنال به القلب وتغفر به القلوب وتغفر به الأوائل وتنال به الرغائب وأوصى الخواتم ويستسر ضمه بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنال به القلب وتغفر به القلوب وتغفر به الأوائل وتنال به الرغائب وأوصى الخواتم ويستسر ضمه بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنال به القلب وتغفر به القلوب وتغفر به الأوائل وتنال به الرغائب وأوصى الخواتم ويستسر وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك برحمتك يا أرحم الراحمين Alhamdulillah wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya wa din alladzi wafaqa man syaa min ibadihi li adai afdalit ta'at wa iktisabi akmalis sa'adah asyhadu an la ilaha illallah al-muttasifu bi jami'il kamalat asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu abdul makhluqat
wa ala alihi washabil anjamin nirad salatu wassalamu daimaini ma damatil ardu was samawati amma ba'du. Alhamdulillah puja sinaran puji orang panjatkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Rahmat sinaran salam mugia limpah curakeun ka junjungan orang habibana wa nabiyyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka para sahabat, ka para tabi'in wa tabi'in, ka jami ulama wal auliya was sholihin. Alhamdulillah puji anu agung-agungna anu saseueur-seueurna ka Allah taala anu manaklu keresahan kana izin mantara urang sadaya masih kena dipaparin nikmat iman sinaran Islam, masih kene urang diusikeun diniatkeun diusik malikeun digerakkeun dua lengkah suku urang sehingga urang tiasa nyumpanan parentahna Allah Subhanahu wa taala nyaeta di antarana thalabul ilmi. Mudah-mudahan amal urang sadayana mudah-mudahan amalan urang sadayana ti bumina ka ieu tempat sing ngajantenkeun ngadeketkeun rahmatna Allah tina mulihna di ieu tempat sing ngajantenkeun urang dijauhkeun tina babenduna Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Sakumaha anu parantos karunia kusadayana alhamdulillah dina di wengi ayeuna teh urang kawasan kaping 6 nya sasi Rajab janten tos saminggu ieu Rajab teh. Alhamdulillah mudah-mudahan orang sing didugikeun ku Allah taala dugikeun ka sasi Ramadan, dugikeun ka Ramadan deui, dugikeun ka Ramadan deui, dugikeun ka Ramadan deui. Ya amin, intina sing panjang umur. Sakumaha anu didoakeun doa anu diamalkeun ku Rasulullah, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadana wa hasil maqasidana. Urang diseueur dianjurkeun dina bulan Rajab ieu nyeureurkeun istighfar sabab dina Rajab ieu bulanna bulan Allah. Inna Rajaba syahrullah wa Sya'ban syahri wa Ramadana syahrul ummati. Rajab adalah bulan Allah, Sya'ban adalah bulanku, dan Ramadan adalah bulan umatku. Jadi dina bulan ayeuna masuk seueurkeun urang istighfar. Seueurkeun kumaha istighfarna? Rupi-rupi arek astagfirullahal adzim hungkul mangga. Arek kieu Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu wa na'udzubika min syarri ma sana'tu wa bulaka bi ni'matika alayya wa abu bi dami faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Sami eta istighfar disebutna sayyidul istighfar. Atanapi istighfar anu kieu rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Mangga eta ge istighfar keneh eta ge sami. Allah atawa anu Allah rabbighfir Allahumma ghfirli dunubi min tarkis shalah sami eta ge istighfar. Jadi sebenarnya atawa anu kieu astaghfirullahal adzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi eta ge sami istighfar. Jadi seueur istighfar teh man umumna mah sering dibaca mah astaghfirullahal Ighfir dunubi eta ge sami istighfar. Sami eta ge nya kalimah nama intina mah minta pangampura ka Allah sapoe 100 kali demi Allah cek Kanjeng Nabi kami dina sapoe sapeuting teu petot-petot minta hampura taubat kami ka Allah dina sapoe sapeuting saeutikna 70 kali paling seueur 100 kali Kanjeng Nabi atuh urang anu emang geus loba dosa tiap hiceup, tiap detik, tiap menit, tiap saah, tiap jam, tiap usik malik nyieun dosa leuwih perlu istighfarna urang mah. Kanjeng Nabi ge anu sakitu teu aya dosana beristighfar atuh komo urang. Bismillahirrahmanirrahim. Sim kuring bade neraskeun hanca Kifayatul Mubtadiin bab tauhid heula. Bismillahirrahmanirrahim. Ka-11 samiun hartina Allah taala ngadengi kalawan sifat sama henteu kalawan cepil. Nomor 11 anu wajib diyakinkeun, dikanyahokeun, diapalkeun ku urang sifat Allah teh Allah bahwa Allah taala teh kasifatan sifat sama. Artina sama teh urang Allah taala ngadengi Allah taala ku sifat sama na lain ku cepilna. Beda jeung urang ada urang mah hayang ngadenge teh butuh ku alat disebutna cepil. Allah taala mah teu aya cepilan.
teu gaduh cepil, bahkan Allah taala anu nyiptakeun cepil. Karena sakawe barang anu maujud qadim atawa anyar jauh atawa deukeut suara anu henteu mustahil Allah taala ngarung. Ka-12 basir atawa basor, artinya ningali Allah taala kalawan sifat basor henteu kalawan socana, kalawan sakabe nu maujud qadim atawa anyar jauh atawa deukeut aya rupana atawa eueuh rupana. Nu katempo atawa nu teu katempo sadayana katingali ku sifat basorna. Lain ku panonna da Allah taala mah teu aya panonan. Ka-13 mutakaliman hartina ngandika Allah taala kalawan sifat kalamna. Jadi Allah taala ngandika teh ku sifat kalam lain ku biwir lain ku letak, tapi ku sifat kalamna kus kumaha nya wallahu alam. Iwal teh Allah taala anu terang. Urang wajib ngayakinkeun bahwa Allah taala teh ngabogaan sifat kalam. Henteu aya hurufna, henteu aya suarana, teu aya huruf, teu aya suara. Tah aya huruf, aya bijilna huruf teh dina naon? Dina makhraj. Ari makhraj teh tempat kaluarna huruf. Tah untuk sabab Allah taala mah teu ngagaduhan lambe, teu aya bahaman, maka Allah taala berkalam ge teu ngangge huruf. Beda jeung urang, ada urang mah aya huruf, aya suara. Ari huruf tempat bijilna dina naon? Dina makhraj. Ari maharaj disebutna tempat kaluarna huruf. Contoh, ba kaluarna huruf ba dina naon? Dina bibir luhur jeung bibir handap ketika diantelkeun ba. Kaluarna ma dina naon? Dina bibir luhur jeung bibir handap ketika diadepkeun jadi ma. Kaluarna da misalkeun da. Kaluarna hurufna dina naon? Dina tungtung letah anu diadepkeun jeung lalangit luhur anu deukeut kana huruf da. Begitupun huruf anu sejen. Urang mah dina nyarios teh ngabutuhkeun kana huruf. Oge ngabutuhkeun lamun teh mah misalkeun bibir duana eueuh contoh tadi ba teh kaluarna dina bibir luhur jeung bibir handap ketika diadeukeun ba. Kaluar we huruf d. Tapi ketika jelema eueuh bibir luhur eueuh bibir handapan bijil moal B-na. Moal a we paling ngaditun a hukumnya bedaana sababna bibirna. Tang boroni anu kitu nya anu suwing wae oge puntennya sanes ngahina. Anu suwing wae oge anu cacat bibirna hiji kan teu bisa ngomong. Ba teu cacakan aya bibiran pementeu tah eta suatu bukti bahwa urang mah dina ngecapkeun arek berkalam teh arek berngomong arek bercerita teh kabutuhkeun kana makhraj kana huruf. Jadi Allah taala teu aya suaraan, ada suara bijilna dina naon? Dina pita suara. Dina ieu da Allah taala mah teu aya tikoro, teu ngagaduhan tikoro matakan kalamna Allah henteu dina teu ngabutuhkeun kana suara. Henteu aya barisna, henteu aya awal, henteu aya akhirna. Teu aya awal, teu aya akhir sifat kalamna Allah. Urang mah kan kadang cicing, kadang ngomong, kadang cicing, kadang ngomong. Ari anu diandikakeun nyaeta sakabe anu wajib ayana jeung sakabe anu mustahil ayana jeung sakabe anu wenang ayana. Mustahil Allah taala henteu ngandika. Jadi mustahil Allah taala teu ngandika gagu, teu tiasa nyarios. Ka-14 kudu percaya yen Allah taala teh bersifat kalawan sakabe sifat kasampurnaan jeung maha suci tina sakabe sifat kakurangan. Tah ieu pamadegan kaum awam di mana geus teu bisa paham kana sifat 20 misalkan aya kakurangan. Urang teu apal wujud kidam baqa mukhalafatul hawadisi teu apal. Dalilna nya ngapalkeun dalilna komo syariat ayeuna dina umur dina usia geus kolot bororaah ngapalkeun dalil sifat Allah kubohona mah urang pikiranna geus pabelit jeung beas. Tah bagi nu kitu kumaha? Tapi belajar kumaha belajar mah wajib. Kan bagi urang anu awam di mana tema teu apal kana sifat wujud kidam baqa mukhalafatu jeung nepikeun ka mutakaliman di mana teu apal teu apal wajib ngayakinkeun dina diri bahwa Allah taala teh kasifatan
ku sifat kasampurnaan. Lamun teu apal wujud didambako. Eta jalan terakhir ieu. Ari urang mah masih kene ngora, masih kene umurna 40 tahun ka handap ya. 40 tahun ka handap wajib kene ngapalkeunana. Nanti mana model teu geus pikun ya. Geus teu bisa istilahna sore beunang penting eueuh. Isuk mah apal barang jadi pusplos da geus ngurun teanya daya ingatna kudu kitu mah kitu. Jadi wajib ngayakinkeun bahwa Allah taala teh kalimpudan ku sifat kasampurnaan. Ka-15 kudu ngaetikatkeun wenang Allah taala ngayakeun sakabeh mungkin jeung wenang henteu ngayakeun. Tah ieu sifat Allah. Jadi aqaidul iman sadayana 5 aya 50, wajib di Allah taala 20, nu mustahil di Allah taala 20, anu wenang di Allah taala hiji. Wenang naon atuh nyata fa'lu kulli mumkinin aw tarkuhu. Fa'lu kulli mumkinin aw tarkuhu. Nu wajib mawujud kidambako aya di sifat wenang. Jadi wenang teh Allah taala berkehendak. Allah taala kasifatan ku sifat wenang, berwenang, ngayakeun atawa nuwuhkeun. Nya eta ngaranna fa'lu kulli mumkinin aw tarku. Artina wenang bagi Allah taala ngayakeun makhluk atawa nuwuhkeun makhluk. Jadi Allah taala dina ngayakeun ieu alam dunya atas kehendaknya sendiri. Begitupun dina pada ngaijabah doa urang Allah taala emang keinginannya sendiri Allah taala. Misalkan orang ngadoa ya Allah kita hayang beunghar diijabah Allah taala ngajadikeun urang beunghar lain ku sabab ningali urang tapi emang Allah taala berkehendak dengan sifat qudrat iradatnya. Jadi henteu ningali karunya cenah si eta ngadoa wae ka urang geus ku urang dibeungharkeun henteu kitu. Dina ngajadikeun hiji jelema beunghar Allah taala nya kumaha aing cek kasarna mah kitu. Tah ieu teh sifat wenang ieu teh urang kudu leuwih-leuwih sieun ku sifat wenang ieu. Naon sababna? Sabab ku sifat wenang ieu Allah taala bisa saja ngasupkeun jelema anu soleh ka jero neraka. Ku sifat wenangna ieu Allah taala bisa saja ngasupkeun jelema teu ecreug ka jero surga. Sabab naon? Eta surga nu aing cik Allah taala teh neraka nu aing. Aing ngasupkeun jelema soleh ka jero neraka nya kumaha aing? Neraka nu aing. Aing ngasupkeun jelema soleh nu sok salat, sok puasa, getol ngajina, tinggi ilmuna, Quran katalah ku aing ngasupkeun kana neraka nya kumaha aing? Tah eta sifat Allah teh di dinya anu kudu bener-bener urang leuwih sieunna ku sifat ieu. Sabab naon? Urang ku sifat ieu Allah taala berkehendak atas segalanya. Teu pandang bulu, cek Allah kieu nya kieu. Gitu. Moal mustahil Allah taala ngajadikeun jelema soleh dijadikeun miskin, malarat, balangsa. Moal teu mustahil oge Allah taala ngajadikeun jelema anu beunghar, jelema anu sok salat nya balangsa atawa miskinna. Allah taala bisa jadi oge ngajadikeun jelema anu teu ecreug kalakuanana beunghar. Jadi ku sifat ieu makhlukul mungkinin aw tarkuhu nya ima eta teh sifat anu wenang di Allah taala. Jadi teu kapatok ku sejen. Beda jeung urang ada urang mah kan barang bere teh pasti kapatok ku rasa. Contoh, lamun urang dipentak ku budak pasti dina merena ge urang mah dengan naon? Dengan rasa nyaah. Lamun urang dipentak ku jelema balangsa atawa ku musafir dina merena ge pasti karena karunya. Lamun teh mah urang dipentak ku jelema anu rada setengah maksa nya dina merena ge pasti urang karana keheul. Urang mah teu leupas dina eta. Ta Allah taala mah dina ngajadikeun sesuatu atawa ngeuweuhkeun sesuatu henteu terpaku kana rasa eta. Allah taala misalkan ngaijabah doa hiji jelema teu moal ningali ceurikna moal.
Moal Allah Ta'ala dina ngajab hiji jelema menurunkeun azabna siksana ka eta jelema lain pun ningali ku sabab loba dosana tapi kurang ku sifat adilna. Allah Ta'ala ngasupkeun ka surga lain ku amalna, lain ku loba salatna, lain ku getol ngajina, lain ku loba puasana, tapi ku naon ku rahmatna. Allah Ta'ala ngasupkeun hiji jelema ka jero neraka lain ku sabab maksiatna, lain ku sabab ninggalkeun salatna, lain ku sabab manehanana dorakana hirup di alam dunia, tapi ku sifat adilna Allah. Sebab bisa jadi aya jelema tukang maksiat menang pengampunan Allah aya kitu. Itu matakan kade urang tah di mana teh mah urang keur dikersakeun ku Allah keur getol ibadah keur semangat ibadah ulah sombong dina keur keblokna ulah ngarasa putus asa. Jadi kudu bisa saimbang. Dan moal teu mungkin ngaranna jelema wah gingsir nya. Yazidu wa yanqusu al imanu yazidu wa yanqusu naik turun ngaranna kaimanan ta urang sing bisa urang saimbangna di dinya kumaha nyaimbangkeunana dina keur getolna ibadah urang ulah merasa sok suci ulah merasa diri urang leuwih bener daripada naon jelema batur ulah ngarasa diri urang misalkan urang masuk salat batur mah tarasa salat neraka aing mah surga. Emang tiraha surga dicarter ku urang nya dina kergetolna dina kerkeblukna ulah putus asa teh kumaha ulah menyerah urang minta ka Allah ya Allah abdi teh keur kebluk salat abdi teh keur kebluk ngaji nyumunkeun disumangetkeun kitu lain mah digugu we ya. Jadi orang secara tidak sadar geus jadi hambana nafsu. Pan orang sing inget orang teh hamba Allah lain hamba nafsu orang teh mun keur ngaguguga keur kebluk udah pasti ieu teh ustad teh kiai rek teh habib kabeh laman dan karena ge manusia atunya sebab manusia mah diciptakeunna aya nafsu aya akal beda jeung malaikat ari malaikat mah diciptakeunna naon jababiroh maksudna jababiroh teh secara paksa. Namun malaikat begitu diciptakan sina maca subhanallah subhanallah terus tepikeun ka poe kiamat dan diciptakeun sinah kitu ari jelema mah diciptakeun ku Allah teh ikhtiar sifatna ikhtiar maksud ikhtiar aya pilihan dibere pilihanna naon neraka surga lamun teh mah mana hayang milih neraka juk tuturkeun iblis. Namun tema mana hayang ke surga, juk tuturkeun nabi kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah seperti itu ya. Nah ieu sifat menang di Allah, fa'lu kulli mumkinin aw tarku wajib urang ngayakinkeunna. Kagan 16 kudu percaya yen Allah taala teh geus ngutus pirang-pirang rasul kalawan kurnia wajib bersifat kalawan siddiq. Hiji yakni benar sakabeh caritana moal moong jeung nah, kurang tosnya sifat 20 seterusnya sifat Rasul wallahu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Ari sagala pujian opat perkara. Ari sagala pujian opat perkara. Jadi puji teh sadayana aya opat. Hiji puji qadim alal qadim, kadua puji hadis alal hadis, katilu qadim alal hadis, kaopat hadis alal qadim. Naon puji qadim alal qadim? Puji qadim alal qadim teh mujina Allah kadirina sorangan. Contohna wa izzati wa jabarati wa azamati demi keagunganku, demi kemuliaanku, demi kegagahanku, demi kekayaanku, demi zatku. Ta teh Allah taala keur muji ka dirina sorangan. Geuning Allah taala teh muji ka dirina sorangan. Nya pantes Allah taala mah dipuji sabab sifat kesampurnaan sadaya aya di Allah. Aya di Allah sadayana. Lamun urang muji ka sorangan nu gelo nya narsis perhatian kitu mah. Muji ka Allah sorangan nu peurehan jeung batur nu muji
aing atuh muji ka sorangan cenah. Nu kitu mah teu cager. Ari Allah Ta'ala muji ka dirina da emang pantes Allah Ta'ala dipuji. Nah, tetap disebutnya puji qadim alal qadim. Kaduana puji hadis alal hadis. Naon artina mujina makhluk ka makhluk. Seperti puji Rasulullah ka Abu Bakar, demi Allah lamun teh mah pantokan nabian teu ditutup maka moal aya hiji lalaki anu leuwih pantes jadi nabi sepeninggal kami iwal ti Abu Bakar. Maksudna lawan bukan berarti kanabian aya deui sanggeus Nabi Muhammad. Maksudna ieu mah bukti Kangjeng Nabi muji ka Abu Bakar seperti itu. Tidak ada seorang lelaki pun yang lebih baik sepeninggalku kecuali Abu Bakar. Nabi muji ka Abu Bakar. Ya. Eta disebutna puji hadis ala hadis. Atau misalkan orang teh mah sering muji ka babaturan, deuh cenah. Mane meuni kasep kieu, deuh mane meuni pinter, do mane meuni soleh cenah. Eta teh puji hadis ala hadis, muji makhluk ka makhluk. Atawa muji kana naon we kana aya dina awak di dirina atawa anu aya dina hasil kerja manehanana. Eta disebut muji hadis al hadis. Contoh orang masak oleh masakan orang dipuji ku pamajikan atawa ku baturun ngeunah cenah liwat teh dengan teh pasakan teh. Eta ngaranna puji hadis al hadis. Katiluna puji qadim al hadis. Artinya mujina Allah ka makhluk. Seperti Allah Ta'ala muji ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Dan tidaklah aku mengutus hai Muhammad kecuali rahmat untuk seluruh alam. Eta muji Allah Ta'ala ka Kangjeng Nabi atau muji Allah Ta'ala ka umat Nabi. Urang umat Nabi Muhammad dipuji sami. Kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Cik Allah Ta'ala mun ieu nama arti nama meureunna anjeun adalah sebaik-baik umat. Jadi umat urang teh umat Kanjeng Nabi Muhammad teh umat pang alus-alusna. Ukhrijat linnas anu kaluar anu dilahirkeun ti bangsa manusia teh umat teh anu pang alus-alus teh urang. Umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka orang kudu bersyukur terpilih sebagai umat Nabi Muhammad tina sabab nabi-nabi nu sanes mah ngadoa hayang jadi umatna. Contoh Nabi Musa cek sawab kaul Nabi Isa. Nabi Isa alaihissalam diberi kabar, hai Nabi Isa kayak di akhir zaman bakal aya hiji kakasih kaula umatna umat anu terpilih umat anu pang alus-alusna umat nabina anu pang alus-alusna nabi pamimpin anu pang alus-alusna pamimpin. Cek Allah cek Nabi Isa, ya Allah jadikanlah aku sebagai orang itu, maksudnya jadikanlah aku sebagai dirinya jadi nabi eta. Cek Allah, hai Isa geus aya anu dipilih teh lain mana tapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu. Saya cek Allah itu mau lain mana saya pilihan kami nyata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyantos satu Gusti hari kami itu bisa dijadikan nabi akhir zaman mah. Jadikan kami sebagai umat mah. Maka diijabah doa Nabi Isa sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga Nabi Isa alaihissalam bakal turun di akhir zaman. Nabi Isa alaihissalam ternyata diantara ciri kiamatnya turun Nabi Isa alaihissalam bukan sebagai nabi, bukan sebagai rasul, tapi sebagai wali. Disebutnya khatmul aulia, penutup para wali. Ari Nabi Muhammad mah khatmul anbiya, penutup para nabi. Ari Nabi Isa alaihissalam khatmul aulia, penutup para wali. Jadi para wali di mana Nabi Isa lungsur ditutup kawalianna geus moal aya di wali nu anyar. Sababna tiap 100 tahun kawalian aya. Dina kurun 100 tahun sakali teh aya kawalian teh aya 124.000 wali.
100 tahun 100 tahun. Jadi di mana pupus hiji naik hiji, pupus hiji naik hiji. Jadi anggar jumlahna moal ngurangan, jumlahna moal nambahan, mulai anggar sakitu. Dina setiap 100 tahun. Tangke di mana geus Nabi Isa lungsur ka alam dunya, tutup kawalian di dunia geus moal aya deui. Nah, maka Nabi Isa julukana Khatmul Auliya, penutup para wali. Katanya puji hadis alal hadis, muji na makhluk ka makhluk. Katilu qadim alal hadis, nyata muji Allah ka makhluk ka umatna. Kaopan terakhir puji hadis alal qadim, artinya muji na makhluk ka Allah. Kumaha muji na makhluk ka Allah seperti urang ngucapkeun Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Alhamdulillah Rabbil Alamin, segala puji bagi Allah Tuhan seluruh alam. Atau subhanallah maha suci Allah. Tadi orang puji-pujian ngumpul disebutnya puji hadis alal hadis. Nah di antara pujian opat ieu aya nu teu meunang. Bagi orang diamalkeun mana? Puji hadis alal hadis. Teu meunang ieu teh. Naon muji urang ka urang deui, muji makhluk ka makhluk. Naon sababna? Muji urang makhluk ka makhluk mah rata-rata muji jelema bari aya jelema di dinya biasana sok aya kahayang. Abi misalkan kasih bengek ngali banget mana nih asa mun asa Ardi atuh ngomong sebut bengek banyak lu Ardi mana cenah asa kasep misalkan cek abi teh aduh cenah oh nya mah asa cahayaan banget oke lah cenah mangalim buka keneh teh mangalim buka keneh tuh maklum sabungkus jadi muji nama makhluk mun aya hareupeunana eta teu ikhlas jadi aya kahayang contohnya sok anu bobogohan tanyakeun atuh teu jomblo pangalaman barunan muji ka bobogohan teh kahayang meureun ari kahayang teh dicupuna mah geus we modal salaki muji ka pamajikan da aya kahayang sarua pamajikan muji ka salaki aya kahayang dan kacumpuran kahayang sayang anjong we nah eta pujian model kitu muji makhluk ka makhluk eta lamun aya hareupeunana tidak diperbolehkan sabab naon da sabab aya kahayang teu ikhlas kecuali mujina teu hareupeun teu kangen misalna urang ngobrolkeun kaalusan seseorang tapi jelema emang keluar di dinya diomongkeun kurang kahadianana eta mah alus ari keur aya mah ulah bisi naon bisi redeh irungna bisi push up irungna kena naik turun tuntuna baturan niat ikhlas jadi teu cenah alus cenah jangki doi mah cenah nyumbang ka masjid 1 miliar mudah-mudahan doakeun ku sadayana bapak-bapak ieu mangki doi teh sing enggal kenging jodohna atuh eta mah nya kurang ikhlas begitu mah. Jadi muji anu ikhlas mah di mana hareupeun. Jadi ditukang meunang gitu masuk. Boleh halus-halus jelema bahkan dianjurkan seperti itu. Tapi pujian opat sadaya opat ieu Allah teh Rabbil Qadim al Qadim, hadis al hadis, qadim al hadis, hadis al qadim. Anu opat isadayana milik Allah. Jadi hakikatna mah Allah yang muji. Mantakan orang ulah GR teh di mana orang aya memuji, yuh maneh meuni kasep. Alhamdulillah buru-buru balikeun ka Allah. Alhamdulillah. Nah sababna dan dipuji teh lain urangna. Kasep urang. Sok we pikiran, duh maneh meuni kasep. Nu dipuji teh naonna? Da lain urangna ieu kasepna. Ari kasep nu saha nu urang apa nu Allah? Nu Allah. Atawa dipuji di urang teh oh pinteran euy maneh nya pinteran euy maneh nu dipuji naonna kapinteranana lain urang nya lain urang dipuji teh pinterna urang lu pinteran euy maneh pinterna dipuji teh ari pinter nu saha nu Allah duh cenah maneh meni dermawan cenah anu dipuji teh lain urang sifat dermawan urang ari sifat dermawan nu saha nu Allah berarti emang hakikatna puji sadaya milik Allah. Urang mah teu ngaboga-boga sedikit pun urang mah teu ngabogaan
Eta lillahi sadaya milik Allah sifat Allah Rabbil Alamin anu ngaratuan sakabeh alam, ngarajaan sakabeh alam. Alam teh alam teh kullu masiwallah salian ti Allah eta alam disebutna. Alam teh dina keterangan disebutkeun bahwa alam teh nepi aya ka 18.000 alam. Seueur alam teh nya 18.000, urang mah alam basyariah disebut alam atau alam musyahadah. Ieu alam manusia ieu disebutna alam musyahadah. Musyahadah atau disebut teh alam malak nya, alam malak. Tah ieu karek hiji. Contoh lain aya alam jin panya, aya alam barzakh, can ditu teh memeh urang di dieu teh aya alam arwah, aya alam rahim, kadituna aya alam dunia, geus alam dunia aya alam barzakh, geus alam barzakh aya di alam ba'as nya seueur alam. Jadi sadayana 18.000 alam ieu Allah taala Rabbil Alamin anu ngurus. Lain kan sampur ngarajaan tapi anu ngurus. Beda jeung ngarajaan, ari ngarajaan mah ngarajaan hungkul titah-titah. Ngarajaan mah mau contoh lah modelkeun urang ayeuna Indonesia dirajaan usaha ku Jokowi. Indonesia keur dirajaan ku Jokowi, tapi apakah nu maraban urang Jokowi? Lain. Anu ngamandian urang Jokowi lain, anu merena pas urang Jokowi lain. Eta raja supaya kan sampun ngarajaan hungkul mimpin. Tutah gitu kieu, tapi imah Robbi anu ngurus. Berarti nu ngurus teh segala rupa segala aspek kehidupan urang, ti mimiti urusan urang, dahar urang, nginumna urang, renghapna urang, kiceupna urang anu teu disadari sabaraha kiceup sapoe saputing, renghapna urang, ceuli jeung dengena urang, nya kanikmatanana urang dina ngarasakeun kadaharan atawa nginum, eta teh kan aya nu ngurus. Jadi mata dibaca bahasa lagi Rabbil Alamin dan anu ngaratuan anu ngurus kana sakabeh alam kabeh diurus. Mustahil anu ngurus. Dicaritakeun Nabi Sulaiman pernah nantangan kieu Nabi Sulaiman teh. Ya Allah, cenah. Izinan kaula cek Nabi Sulaiman hayang ngarizkian makhluk Gusti cenah. Sakabehna Allah wa ka Sulaiman cenah berateuing di laut we heula cenah. Heeh gatuh Gusti abi minta izin hayang ngarizkian makhluk Gusti anu aya di laut. Allah wa ka kabeh Sulaiman hiji heula we cenah. Pek rezkian ka maneh tanggung rezekina ka maneh cenah. Sapoe wae mah cenah mangga akhirna kumaha Nabi Sulaiman ngumpulkeun tukang masakna koki nya bahasana chef beureun dikumpulkeun di sisi laut di sinah masak. Kabeh bahan-bahan haraya di pasar. Terus gitu, geus Sulaiman, geus beres. Tah nama cenah kami mah rek manggil heula ieu we cenah makhluk kami paus ngaranna Nun. Tah eta heula anu neureui Nabi Yunus alaihi salam teh. Eta heula we cenah. Akhirna kumaha Allah taala mere wahyu ka si eta Nun, mere naon kabar ka si eta Nun. Poe ayeuna jatah maneh ku Nabi Sulaiman, lain ku kami di parabanana. Ayeuna kumaha nya mangga di cenah naik we si Nun teh ka bibir pantai. Begitu naik langsung di daharan eta kabeh dahareun anu geus dipasak teh beak berjeng lapar keneh. Mana ya keneh henteu cenah ieu teh. Kira kumaha sakieu cek eta si Nun teh. Akhirna Nabi Sulaiman kadepruk sujud. Ngamahsusikeun Allah, ya Allah bener. Hiji oge makhluk moal aya anu sanggup ngarizkian makhluk-makhluk Gusti. Eta ngarek-ngarek maraban hayang ngarizkian nanggung rezekina hiji makhluk pun Nabi Sulaiman Gusti sanggup komo deui saalam dunya. Ya, katanya di antarana wa bi nasta'inu ala umuri dunya wad din. Jeung hanya kepada Allah nasta'inu urang sadaya minta pertolongan. Minta pertolongan ala umuri dunya dina sagala urusan dunia. Mana urusan dunia teh anu menyangkut misalkan perniagaan, urang dagang, usaha
jeung sajabana umur di dunia, tapi umur di dunia di dia sehingga jadikeun umuril akhirah, sehingga jadikeun urusan akhirat. Maksudna kumaha? Urang minta pertolongan ka Allah dina urusan dunia urang, urusan akhirat urang sehingga jadikeun tujuanna hiji nyata Allah. Jadi orang berkata bukan berarti orang ulah di dunia kudu ngalah dunia kudu wajib beunghar mah wajib lamun bisa kudu beunghar mah nya. Ngan ieu urusan dunia ieu teh kudu ngajadikeun sebab akhirat. Sabab dawuhan Kangjeng Nabi henteu saeutik amalan dunia ku sabab niatna kelakah jadi amal akhirat. Henteu saeutik amal akhirat ku sabab niatna kalahkah jadi amal dunia. Amal akhirat jadi amal dunia jadi amal akhirat. Kumaha atuh? Kieu teu saeutik amal akhirat seperti salat, puasa, zakat, ngaji, sedekah jeung sajabana nya atas sifat-sifatna anu religius, amal-amalan religius. Eta kan amalan akhirat, salat, puasa, wudu, munggah haji, umroh. Tapi ku sabab niatna kalahkah jadi amal dunia. Henteu nepi ka akhirat teh. Ngan ka Allah teh di dunia mah hungkul. Contoh atulah misalkan orang nyakur ngetren aya namanya asup hayang disebut umroh teh geus boga umroh teh geus bangga jelema teh. Geus agul. Tah eta kan umroh teh amalan akhirat. Dan kusabab urang hayang buru-buru disebut haji teu sabaran, hayang buru-buru disebut haji, akhirnya buru-buru umroh melaan nganjuk timbang. Umroh kredit teh aya nya umroh kredit maksakeun we umroh kredit. Eta kan amalan akhirat tapi kalahkah jadi amal dunia. Jadi umrohna jadi umrohna ditarima henteu? Ya henteu, da jelas da tujuanna ge lain Allah. Tujuan lagi hayang disebut haji, berarti geus gagal di awal kene. Atau orang misalkan melaan di kopea hayang disebut habib atau hayang disebut ustad, melaan pakai sorban hayang disebut ulama, kubatur teh gengsi lamun kubatur nu nyebut ustad ka urang teh, wah melaan di kopea urang teh, melaan pakai sorban, nya eta kan di kopea di sorban amalna amal akhirat. Ngan ku sabab niatna hayang disebut ustad ku batur, hayang dihabibkeun ku batur, nya jadi amal dunia we hungkul. Teu nepi ka akhirat mah teu nepi. Teu nepi nya leuleum ka Allah di dunia kene. Nya leuleum basa ka Allah di dunia kene. Batur teh pada cium tangan. Pak ustad ka mana? Habib ka mana? Ajungan ka mana? Kiai ka mana? Nya anu naranya batur teh pada ngararamplok atuh meureunna nya leuheum kitu mah nya. Ieu mah hana aslis kikituan niat teu ikhlas diakun teu nya rugi dua kali. Nya tamal akhirat kusabab niatna jadi amal dunya. Teu saeutik oge cek Rasulullah amal dunya ngan kusabab niatna jadi amal akhirat. Contoh naon? Amal dunya teu da loba amal dunya teh kaasup dagang, usaha orang melaan anak pamajikan, eta kan amal dunia. Usaha orang amal dunia, niatna karena niatna marabat anak pamajikan kusabab cek Allah Taala nitah ka orang supaya ngurus anak pamajikan. Akhirnya orang usaha toh-tohan. Beurang dijeun puting-puting dijeun beurang cek paribasana, suku dijeun suku, hulu dijeun hulu. Nya alebay teh hulu dijeun suku dijeun hulu. Suku dijeun suku, hulu dijeun hulu. Misalkan usaha teh katempona mah ku batur sia mah cenah naman-naman teuing di dunia teh paduli teh da urang mah niat lagi karena Allah, urang kikieuan teh niat karena hayang maraban anak pamajikan pan ganjaranna jihad fisabilillah di mana mawat dina kaayaan usaha urang niatna niat anakna maraban anak pamajikan karena dititah Allah Taala supaya maraban anak pamajikan tanggung jawab maut syahid. Tuh eta amal dunia tapi kusabab niat anu hade jadilah itu amal itu amal akhirat. Jadi nepi ka akhirat. Nya
nepi jauh nepi nya model teu ngawurukan kieu katempona amal akhirat, ngaji kieu katempona kana amal akhirat. Ari niatna hayang kopi hungkul mah nya geus. Niat ngaji teh hayang ngopi jeung main kopi gratis meuli di Mangga 5 cenah 3.000 ditinyu jadi malu ya. Niat ge hayang meunang kopi. Ya jadi amal dunya we hungkul. Di dunia hungkul amal akhirat jadi di dunia. Nah, urang minta ka Allah mudah-mudahan ieu urusan dunia, urusan akhirat sadayana kudu jadi Allah. Amal dunia kudu ngajadikeun amal ka Allah, amal akhirat kudu ngajadikeun amal urang ka Allah. Nya dunia ka Allah, akhirat lagi tujuanna ka Allah. Wadini wallahu a'lam. Alhamdulillah ya mudah-mudahan urang pangaosan urang pahala-pahala dina pada naon anu parantos dihadiahkeun urang sing didugikeun ka sadaya ahli kubur, pahala ngaos urang, pahala zikir urang, wirid urang, shalawat urang anu nembe sacacan pangaosan dibacakeun mudah-mudahan sing didugikeun ka muslimin muslimat mukminin mukminat di masjid dugikeun ka magrib wetan pun mudah-mudahan sing kenging rapat Allah Subhanahu wa taala khususna urang sadaya anu ngiring ngaos atanapi nu ngiring ngadangukeun mudah-mudahan sing kenging taufik hidayah Allah Subhanahu wa taala. Allahumma shalli ala nabiyyina wa syafiina maulana Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillah amin. Amin alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbi ighfir lana dzunubana wa dzunuba abaina wa dzunuba ummahatina wa dzunuba jami'il muslimin wa dzunuba jami'il muslimat wa dzunubal mu'minin wa dzunubal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan wa hassin maqasidana. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan wa hassin maqasidana. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan wa hassin maqasidana. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-ijabah bi mu'jizati ummil Qur'an al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.